Bismillahirrahmanirrahim. Kila numutkeun satu pendapat bahwa dina ayat kahiji surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadr, addamallahu ta'ala al-Qur'ana bisalasati aujuhin. Dina ayat eta teh aya isyarat bahwa Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngagungkeun Al-Quran kutilu perkara. Al-awwalu isyarat anu kahiji bahwa Allah subhanahu wa ta'ala ngagungkeun kana Al-Quran bi an asnada inzalahu ilaihi, dengan cara menyandarkan atanapi ngadisbatkeun penurunan Al-Quran teh langsung ke Allah. Wa ja'alahu mukhtassan bihi duna ghairihi, sareng Allah subhanahu wa ta'ala ngajantenkeun secara khusus kana lungsurna Al-Quran teh tanpa melalui perantara anu sanes. Padahal tos dikauningakeun ku sadayana bahwa anu nyampaikeun Al-Quran ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh nyaeta malaikat Jibril alaihi salam. Tapi dina ayat ieu mah Allah menyatakan secara khusus bahwa Allah lah anu ngalungsurkeun Al-Quran. Ieu teh sebagai bukti bahwa Allah teh sangat mengagungkan Al-Quran, sehingga penurunanna langsung dinisbatkeun ke Allah subhanahu wa ta'ala. Wasani sareng bukti anu kadua bahwa Allah subhanahu wa ta'ala ngagungkeun kana Al-Quran teh nyaeta jaa bid-dhamiri, Allah ngadongkapkeun Al-Quran dina eta ayat nganggo dhamir atanapi kata pengganti, tepatna dina huruf ha, anzalnahu dunal ismi dhahiri, tanpa nyebutkeun isim dohirna nyaeta Al-Quran. Henteu ngagunakeun anzalnal Qur'ana tapi anzalnahu syahadatan lahu bin nabahati fi rifatil qadri. Ieu teh sebagai bukti, sebagai kesaksian atas derajat anu sangat tinggi, likamali syarafi, kusabab kemuliaan Al-Quran anu sempurna. Wasalisu sareng bukti anu katilu bahwa Allah ngagungkeun Al-Quran melalui ayat eta, rafa'a miqdarul waqti alladzi unzila fihi, Allah subhanahu wa ta'ala ngangkatkeun derajat kana waktu dilungsurkeunan Al-Quran nyaeta maleman Al-Qadar. Kasyafun, penjelasan ieu dikutip ku Syekh Utsman Al-Khawbawi dina kitab Kasyaf. Upami ningali poin anu katilu, waktu dilungsurkeunana Al-Quran hungkul ge ku Allah dimulyakeun nepi ka poe kiamat, sehingga eta waktu teh ditunggu-tunggu setiap tahun ku jalma-jalma mukmin, nyaeta Lailatul Qadar teh. Atuh komo lamun jalma anu daek narima Al-Quran dengan penuh keikhlasan, daek maca dengan ikhlas, daek ngapalkeun dengan ikhlas, kabeh dituna daek ngamalkeun Al-Quran dibarengan ku ikhlas, pasti Allah bakal ngamulyakeun ka eta jalma. Sakumaha dikisahkeun dina hiji riwayat, sawaktos Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalaksanakeun Isra Mi'raj,
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguping cariosan Allah, ya Muhammad mur ummataka ayyukrimu salasatan. Wahai Muhammad, parentahkeun umat anjeun kudu ngamulyakeun katilu jalma. Mana nu kahiji? Al-walidah. Kahiji umat Kanjeng Nabi diparentahkeun ngamulyakeun orang tua. Kadua wal alima. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparentahkeun menghormati orang alim. Nyaeta orang anu ngagaduhan ilmu sareng ngalaksanakeun kana ilmuna. Nu katilu wahamilal Qur'ani. Sareng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparentahkeun ngamulyakeun jalma-jalma anu hafal Al-Qur'an. Ialah bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala ngamulyakeun jalma-jalma anu hafal Al-Qur'an. Atanapi anu selalu maoskeun Al-Qur'an sareng selalu ngamalkeun Al-Qur'an. Bahkan Allah Subhanahu wa taala dina eta riwayat berpesan deui ka Kanjeng Nabi Muhammad, ya Muhammad hadirhum min ayyubdibuhum au yuhayyinuhum. Wahai Muhammad, carioskeun ka umat-umat anjeun, hati-hati ulah sampai nyieun piambekeun ka orang tua, ka jalma nu berilmu sareng ka jalma nu ngamalkeun Al-Qur'an. Oge hati-hati ulah sampai umat anjeun nganggap remeh, nganggap sepele ka orang tua, ka jalma anu berilmu sareng ka jalma anu ngamalkeun Al-Qur'an. Eta ancaman keras ti Allah Subhanahu wa taala. Ulah sampai nyieun piambekeun jeung nganggap remeh ka tilu golongan eta. Kemudian Allah nyarios deui, ya Muhammad ahlul Qur'anu hum ahli. Ari ahli Al-Qur'an teh eta ahli kaula, keluarga kaula. Masya Allah, kuluhur-luhurna derajat jalma nu daek ngapalkeun Al-Qur'an, nu daek ngamalkeun Al-Qur'an dianggap ahli Allah. Ja'altuhum indakum fid dunya ikraman. Allah parantos ngajadikeun ahli Al-Qur'an di dunia sebagai kemuliaan li ahliha ka seluruh penduduk dunia. Walaula kaunul Qur'ani mahfudhan fi sudurihim. Lamun heug seandaina Al-Qur'an henteu terpelihara dina hate-hate ahli Al-Qur'an, lahakatid dunya wa man 'alaiha, maka Allah bakal ngancurkeun seluruh isi dunia. Masya Allah, kuluhur-luhurna derajat orang anu ngamalkeun Al-Qur'an. Bahkan kauntungan jalma ahli Al-Qur'an teh, ya Muhammad hamalatul Qur'ani la yu'adzabuna wa la yuhasabuna yaumal qiyamah. Jalma anu hafal Al-Qur'an sareng tentuna anu ngamalkeun kana Al-Qur'an moal disiksa sareng moal dihisab di yaumal kiamat. Ya Muhammad hamilul Qur'anu idza mata tabki alaihi samawati wa ardi wa malaikati. Ketika aya seorang penghafal Al-Qur'an wafat, maka wafatna penghafal Al-Qur'an bakal ditangisi oleh langit, malahan ditangisi oleh bumi, bahkan ditangisi oleh para malaikat. Luar biasa. Begitu besar kemuliaan Allah anu dipasihkeun ka jalma-jalma anu daek ngapalkeun Al-Qur'an. Nu matak hawana wegah ngapalkeun Al-Qur'an mah komo geus kolot kieu mah. Ngapalkeun Yasin ayat 1 nepi ka ayat 10 beres apal.
tinggal ngapalkeun deui maju ayat 11 nih ka ayat 20 di hiji ka 10 poho hese geus kolot kieu mah ya Allah. Mudah-mudahan we atuh sanajan urang teu apal Al-Qur'an ya minimal atuh urang rajin-rajin we macana komo lamun rajin mutolaah namah ngan kadang-kadang nyaeta sok loba alesan boro-boro diajak ngapalkeun Al-Qur'an diajak tadarusan wae unggal tahun meuni hese alasanana unggal tahun teu aneh pan urang mah era teu bisa maca Al-Qur'an teh puguh kusabab teu bisa kudu diajar maca Al-Qur'an pan tadarus teh saling belajar lain arek lomba MTQ sedunia lamun diajak lomba MTQ ke Mekah wajar lamun ngomongkeun wah urang mah era teu bisa wajar ngomong kitu ari diajak tadarus ngomong teu bisa mah aneh aing menu kitu ongkoh dirina ngaku teu bisa maca Al-Qur'an tapi diajak belajar embung lieur aing menu kitu tah marukan ke moal dihisab berenang ketika ditanya ku malaikat munkar nakir teh ma imamuka nah wani urang ngajawab Al-Qur'an sedengkeun maca ge urang teu bisa saralah wae diomean ku batur embung diajak belajar embung apa rek nungguan engke belajar Al-Qur'an jeung malaikat munkar nakir lain lawan-lawaneun salah maca tajwidna beureun dicabok ku malaikat karena kirwa salah mentakan mending ayeuna belajar Al-Qur'an mah ulah paribasalah urang mah geus kolot puguh geus kolot teh bisa maca Al-Qur'an kudu boga ka era meungpeung masih keneh hirup diajar ti ayeuna ketika maot engke can bisa keneh maca Al-Qur'an pan bisa alasan pan keur diajar keneh urang mah ngan diajarna geus kolot jadi can bisa-bisa tuh untungna belajar tah najan teu bisa ge aya untungna tapi nu rugi mah keur mah teu bisa maca Al-Qur'an diajak belajar ge embung ieu nu bakal rugi dunia akhirat naudzubillah min dalik wallahu a'lamu bishawab.